Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama Abdi Kevin Joshua di kelas 10 hiji. Abdi di dia bade nerangkan tentang materi dongeng bahasa ya, tugas di Abdi Kevin Joshua asal kelas di 10 hiji yaitu melengkapkan tugas remedial ulangan bahasa Sunda dengan tema ngejelaskan materi dongeng. Sekian Abdi yang menjelaskan materi dongeng ke teman dan ibu sekalian. Pengertian dongeng. Dongeng nyaeta carita rekaan anu sifatna fiksi atau ternyata. Biasana diwangun tina khayalan tapi pemikiran pangarang. Dongeng sering dipake pikeun ngadongengkeun hiji ajaran atau moral, hiburan, tapi tradisi lisan anu diwariskan turun temurun ke generasi. Ciri-ciri dongeng nyaeta sifatna fiksi atau ternyata. Biasana carita basajan tur henteu panjang ngandung hikmah atawa ajaran moral hidup. Tokoh anu diceritakeun biasana makhluk imajinatif, contona raja, putri, siluman, atawa saton nu teu bisa nyata. Kasang tukang caritana biasana di tempat anu teu nyata atau latarna teu nyata, imajinatif. Jenis dongeng jeung pengertiannya nyaeta kahiji fabel. Dongeng anu ngalakonkeun sato salaku tokoh utama nu biasana bisa nyarita kawan manusia. Contoh si kancil jeung buaya. 2. Legenda. Dongeng anu ngagambarkeun asal-usul hiji tempat atawa kajadian. Contoh sangkuriang asal-usul Gunung Tangkuban Parahu di Bandung. 3. Mite. Dongeng anu aya hubunganna jeung kepercayaan atau mitos. Contohnya Nyi Roro Kidul di Laut Selatan. 4. Sage. Dongeng anu biasanya nyaritakeun hunaan kejadian atau tokoh sajarah anu dicampur ku unsur fiksi. Contohna Ciung Wanara. Struktur dongeng yang kahiji nyaeta pangantar atau orientasi. Bagian bubuka anu ngenalkeun tokoh, tempat, sareng, latar waktu. Kedua nyaeta pemulihan atau komplikasi. Bagian anu nyertakeun konflik atau masalah anu diperhatikan ku tokoh. Ketiga nyaeta puncak carita, klimaks. Bagian anu nunjukkeun puncak konflik. Keempat pamungkas, resolusi, nyaeta bagian anu nyertakan penyelesaian masalah di hiji carita dongeng. Yang kelima amanat, hikmah atau ajaran moral nu bisa dicontohkeun tina dongeng eta. Contoh dongeng nyaeta judul Si Kabayan jeung Itek Ajaib. Di hiji lembur si Kabayan menang itik ti saurang aki-aki misterius. Ieu itik bisa ngajawab sagala kahayang ku itik ieu. Si Kabayan antengan ukur menang pangan tapi oge ngeunaan kesempatan pikeun nalungun lembur anu keur dilanda pecekik. Nanging itek eta kudu dipake kalayan bijaksana. Dina akhir cerita si Kabayan nyerahkeun itek eta ka aki-aki deui minangka rasa syukur jeung hormat. Amanatnya nyaeta ulah saraka kana berkah anu dipiboga saatosna. Sing jadi jalma anu bersyukur jeung bijaksana. Unsur intrinsik tina dongeng. Kahiji nyaeta tema, gagasan pokok atau ide utama yang menjadi dasar cerita. Contohnya tema kejujuran, persahabatan, keberanian, keserakahan. Kedua nyaeta tokoh dan penokohan. Tokoh karakter atau pelaku dalam cerita. Contoh Si Kabayan, Lutung Kasarung, jeung Nyai Ete. Penokohan, cara pengarang menggambarkan sifat tokoh. Misalnya seperti tokoh protagonis yang menjadi tokoh utama atau tokoh nu baik bager. Tokoh antagonis nu menjadi penyerang atau melawan tokoh pertama yang menjadi peran jahat. Tokoh ketiganya itu tokoh tritagonis, tokoh pendukung di cerita. Katilu nyaeta alur atau plot.
Jalan cerita dari awal hingga akhir biasanya meliputi pendahuluan, pengenalan tokoh, dan latar konflik, masalah atau tantangan yang muncul. Klimaks, puncak permasalahan. Anti klimaks, penurunan konflik, penyelesaian akhir cerita. Keempat, latar setting. Latar tempat di mana cerita berlangsung, contoh di hutan, desa, atau gurun atau kerajaan. Latar waktu, kapan cerita terjadi, contohnya masa lalu, pagi, atau siang hari. Latar suasana, nuansa ceritanya, contoh tegang, sedih, atau bahagia. Kelima, amanat atau pesan moral. Nilai atau pelajaran yang ingin disampaikan pangarang ka pembacanya eta, contoh jangan serakah, selalu jujur, berbuat baik, jeung kedas sesama. Keenam, nyaita sudut pandang. Cerita pangarang menyampaikan cerita. Orang pertama, tokoh utama bercerita menggunakan abdi atau saya. Orang ketiga, nyaita pangarang berada di luar cerita menggunakan manena atau dia. 7, gaya bahasa. Pilihlah kata dan cara menyampaikan cerita dalam bahasa dongeng sering pakai majas perumpamaan simile, bahasa anu sederhana, luyu pikeun sadaya umur. Dongeng Sunda salaku bagian tina kabudayaan. Dongeng Sunda nomor hiji nyaeta satu hartina dongeng Sunda. Dongeng Sunda teh salah sahiji warisan budaya anu luyu jeung kahirupan masyarakat Sunda. Dongeng teh mangrupakan cerita anu biasana ditipikeun secara lisan ti kolot ka budak atau ti ke generasi selanjutnya. Anu usina ngandung atikan moral, nasihat, jeung hiburan. Kedua, fungsi dongeng Sunda nyaeta ngabibita. Dongeng teh ngandung unsur hiburan pikeun masyarakat Sunda, ngadidik, ngajarkan nilai-nilai kahirupan seperti kejujuran, kehadean, jeung gotong royong, ngawariskan tradisi. Jadi media pikeun kabudayaan jeung tradisi Sunda ka generasi salajengna. Ketiga, ciri dongeng Sunda. Bahasa Sunda ditulis atau ditipikeun dina bahasa Sunda tradisional. Budaya Sunda, penggunaan kehidupan masyarakat Sunda seperti kerajaan, desa, jeung alam. Nilai moral biasanya ngandung aktikan kehidupan anu hade. Tokoh karakteristik Sunda seperti Sikabayan, Lutung Kasarung, jeung Nyi Ateh. Kaopat nyaeta contoh dongeng Sunda. Sangkureang carita ngeunaan asal usul Gunung Tangkuban Parahu di Bandung. Lutung Kasarung carita ngeunaan kesetiaan jeung kahadean. Sikabayan carita anu lucu jeung mibanda atikan moral. Kalima, peran dongeng Sunda dina kabudayaan Kiwarian nyaeta dina masyarakat Kiwari, dongeng Sunda masih keneh dianggap penting pikeun ngajaga identitas budaya. Ku ayana dongeng, budaya Sunda tetap hirup sanajan dina zaman modern ieu. Dongeng oge sering ditipikeun di acara seni Sunda di sekolah atau dina kaulinan tradisional. Ka-6 nyaeta amanat ti dongeng Sunda. Ku ngaraga dongeng Sunda, urang bisa ngajarkeun nilai-nilai moral, ngajaga bahasa Sunda, jeung ngajaga warisan budaya pikeun generasi salajengna. Ulah ngelupakeun budaya kita. Contoh bahasa Sunda dina dongeng nyaeta baheula aya hiji jalma anu ngaranna Sangkuriang, manehna teh budak anu pinter tapi rada bandel. Hiji waktu Sangkuriang ngahajang ngalawan indungna, daeng sumpi nepi ka nyieun kajadian anu matak pikareuseun. Dongeng Sunda teh sanes hungkul hiburan tapi oge mangrupakeun jati diri urang Sunda anu kudu dijaga jeung diwariskeun. Ikut ieu langkah-langkah membuat materi dongeng. Nu kahiji, tentukan pesan atau tema. Pilih tema yang disampaikan, contohnya nyaeta kejujuran, cerita tentang pentingna kejujuran. Ngadamel dongeng dina bahasa Sunda marlekeun langkah-langkah nu sistematis pikeun ngahasilkeun carita nu menarik sareng bermakna. Ieu sabaraha tahapan anu tiasa diikuti. Kahiji, nangtungkeun tema nepi pesan moral. Tema, pilih tema nu rek diangkat sapartos kahadean, kejujuran, tawa kasatiaan. Pesan moral, tetapkeun pesan moral anu rek ditepikeun ka anu maca nepi nu ngadenge. Kadua, nyaeta nyusun alur cerita atau enggak disebut plot. Panganter,
Kenalkan tokoh utama heula, sareng setting tempat sareng waktu. Konflik, ciptakan masalah atau nampi tantangan anu dihadapan ke tokoh utama. Klimaks, bagian puncak tina konflik atau paling tegang. Resolusi, solusi tina masalah sareng kumaha tokoh utama ngangkulun eta. Panutup, kacindakan carita sareng pesan moral anu dititipkeun. Katilu nyaeta ngembangkeun tokoh utama jalma atanapi sato anu janten fokus ka carita. Tokoh pendukung karakter sekunder anu ngabantu ngembangkeun alur. Antagonis nyaeta upama diperlukeun tokoh anu janten lawan tina tokoh utamana. Kaopat nyaeta nangtungkeun setting, tempat di mana carita lumangsung, contohna di leuweung, desa, atau napi karajaan. Waktu-waktu kejadian sapertos zaman baheula ayeuna tetapi mangsa nu bakat datang. Kalima nyaeta nyusun dialog dina bahasa Sunda. Pastikeun dialog antara tokoh ditulis dina bahasa Sunda anu luyu sareng karakterna. Kedua, gunakan bahasa Sunda anu sederhana sareng gampang dicerna atau dipikaharti utama dongeng ditunjukkan pikeun barudak. Keenam, nyaeta ngagunakan unsur sastra Sunda. Maja seperti perumpamaan atau napi metafora dina bahasa Sunda pikeun nguatkeun carita. Papatas, disisipkeun paribasa Sunda pikeun nambakeun kebeungharan bahasa. Katujuh, marios sareng ngedit. Marios bacakeun deui carita pikeun mastikeun konsistensi sareng alur nu lancar. Ngedit benerkeun kesalahan ejaan tata bahasa sareng struktur kalimah. 8. Ngabagi dongeng mendongeng. Bacakeun dongeng ka batur, utamakeun ka barudak pikeun ningali reaksi maranehna. Nulis, upama rek dipiandalkeun pastikan formatna luyu sareng standar penerbitna. Hikmah tina ngapalkeun dongeng, ngajaga budaya Sunda agar teu leungit. Kadua, ngajarkan ajaran moral ka generasi muda. Katiga nyaeta ngembangkeun daya imajinasi jeung kreativitas. Punten upami aya klipetan dina ngajarkeun materi bahasa Sunda dongeng ieu, abdi Kevin Joshua upami undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.